Cik toy euy, keur hidup kieu teh atuh neangan-neangan piduiteun gitu. Piduiteun naon atuh Kong da ayeuna mah jarang usaha. Neangan bisnis, bisnis. Oh, oh, Kong aya Kong. Bisnis naon bener? Oh, aya nu ieu nu ieu paria jeung cengek keur mahal ayeuna hargana. Wah, nu kitu mah anjing loba di kebon oge. Oh, bener. Di dinya mah loba di kebon oge bener. Mahal sih Kong ayeuna teh. Bener keur mahal. Mahal. Oh, jika mah keur hese mah. Oh, keur jarang teh. Jadi mahal hargana. Oh, nepikeun ka jutaan ayeuna mah Nu sakira. baleg coy. Teu percaya maneh mah. Bener teh. Bener. Nah, euy nu jutaan gitu aing mah alus aya asik kaya euy. Oh, tapi neanganana nu ieu anu beureum jeung koneng. Loba paria mah cengek laya nu beureum jeung nu koneng oge. Oh, asal amis gitu. Hah? Amis. Heula am. Di mana ya cengek amis ari maneh? Oh, matak mahal oge. Wah, sia mah aing teh musingkeun wae, sugan aing baleg sia mah.